Aang teh kunaon ceurik? Aang teu katarima di sekolah nu Aa hayang, Mang. Karena kebatas ku zona. Ulah sedih, ulah ringrang. Keresahan maraneh kabeh bakal terselesaikan. Anu bakal ngabereskeun, Bet? Tenang. Naon, Mang? Undang gula anak amat sih. Tipu, Bet. Ripuh kunaon? Ripuh ya di kaum bawah mah. Rek berobat dipersulit. Kamar pinuh lah, antrian numpuk lah, peralatan kurang lengkap lah. Padahal urang make BPJS Mandiri, nu tiap bulanna kudu dibayar, Bet. Sabar, sabar. Ulah masuk emosi, Mang. Ya Allah. Ya kunaon deh datang-datang banget ditekuk gitu. Hei. Maghrib.